Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim ya Fatah ya Alim puji berasal dari Maha Suci Allah Jadi mujarab dari Maha Kawasa serta syukur Allah Maha Salawat serta salam mudah-mudahan dilimpahkan rahmat dan dunia alam nyatanya amin karena Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakulah kita sahabat para berasal selaku umatnya senantiasa berusaha para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, tokoh pemerintah setempat, anak muslim lebih dihormat, para bapak, para ibu, para sadaya muslim lebih dihormat. Alhamdulillah, wa syukur alhamdulillah juga takdir Allah dina yaumi berasaya jasa hadir di masjid di sarana dunia itikaf. Mudah-mudahan akhirnya sehingga terwasilah sehingga terjadi juga olahraga di Allah Taala pada Yesus wabari sehat dipasihkan kegiatan iman segala Islam dipasihkan rezeki surga berkah Allah dipasihkan keturunan soleh bersolehah amin hidayah taufik serta maghfirah Allah Subhanahu wa taala amin. Kawasan untuk tidak ramah tidak mengkarir tidak mengkarir berakhir bersadaya mudah-mudahan sehingga jadi kesehatan sampai ayat kesabaran, ketabahan, salawat yang berhubungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ibu Rama sadaya, ahli pengawasan sadaya, para sumber Allah kanjina ya dalam kerja. Mudah-mudahan di dalam kerja Nabi selama tidak berdosana, tidak ketabahan saudara Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pengawal yang dibaring santai Nabi Rasul dibaring santai mudah-mudahan saya sangkan dunia pendidikan biasa lebih dari ekonomi biasa maju dari hubungan sosial masyarakat biasa berjalan dari dasar para pejabat berkata menimbulkan para setiap pengajian berbagai hal diberikan itu biasa di internet kan tetap pengawasan lingkungan bulan tiga bagi para kegiatan siswa-siswi SMP kegiatan sampai satria pengusahaan mudah-mudahan sehingga amin. Hadirin para bapak, para ibu ahli pengawasan sadaya nu musim guring di hormat. Qala Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu arba'un dhahiruha fadilatun wa batinuha fadilatun. Saur Sayyidina Utsman bin Affan salah sawios sahabatna Rasul nu kalebetkeun kana khulafaur rasyidin. Khulafaur rasyidin seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Pemimpin anu kenging petunjuk ti Gusti Allah. Anjeunna nyarioskeun aya 4
Sabari ibu. Lepun ngaji ka ditanya menang opat teh pokoknya. Sayyidina Utsman bin Affan nyarioskeun opat perkara dohirna fadilah. Fadilah teh kautamaan. Tapi batina kawajiban, parido kafarduan. Dohirna fadilah, batina kafarduan. Naon opat perkara eta hiji iktida ulama turut ka para ulama jalma-jalma anu soleh fadilah. Muholatatus sholihin ngariung jeung jalma-jalma anu soleh teh fadilah. Saha jalma anu soleh? Ih, saha? Mang soleh atau saha? Hayu yang mang soleh yang ngariung. Ngariung jeung jalma-jalma anu soleh teh fadilah kautamaan. Nu disebat jami soleh teh al-qaim bi huquqillah wa huquqil abdi. Anu mampu negakeun hak Allah jeung negakeun hak hambana Allah. Anu haqqu min Allah na dilaksanakeun, anu haqqu minan nas na dilaksanakeun. Mudah-mudahan termasuk urang sadaya di dieu. Jangan ngariung jeung jalma-jalma nu soleh sabab sarasaya diubarahat teh ngariung jeung jalma nu soleh. Da ngariung jeung ahli dunia kalau urang lamun boga kalah panas. Pasok panas tah. Ngariung jeung tatangan nu dicaritakeun teh geulang, alih, baju. Pasok na jero hate sakapeung panas. Ngobrol jeung tatangan ahli dunia nu dicaritakeun teh anyar kene meuli geulang. Lumpat teh ka imah Kang, tatangan mah geus meuli geulang. Asal rek semangat tapi lamun ngaji pangeulikeun geulang. Pamer. Cek salaki teh kieu geus aya milikna. Isukna teh geus nanyakeun Kang ari milik teh geus aya acan. Milikna kapan rek meuli geulang teh ya? Keun atuh sing sabar keur usum kieu mah keur rese neangan duitna. Poe isukna ditanyakeun nih Kang geus aya can yang meuli geulang teh. Sebab panas hatena. Ningali urusan dunia kasinggung salaki ditanyakeun wae sia teh ngaji teh lain meunang ilmu kalah meunang nu geulang tatangga. Jeung tatangana nemongkeun geulang we gagal we kana sirah. Lain atuh-atuh teuing nemongkeun geulang mah nya. Tapi ngariung jeung jalma-jalma anu soleh di antara majlisul ilmi. Urang ngariung sami sakali ceuk nafsu mah teu purun wayak ye geus satengah salapan teh tunduk jaga keur raramena sinetron. Seribu ibu mah. Sinetron naon eta teh? Tuh. Saha? Andin saha? Dan telur pasti kita sholat oke lah. Ini kira sholat kayak di sekarang sinetron coba. Pas saya jeung budak lapar putremu. Anu ditinggali dina TV keindahan. Dahar dina TV mah ningalina keindahan sehingga ngarareuna enakeun. Ari kenyataan jeung tuluy pedak. Tapi ngariung jeung jama-jama anu soleh dina Al-Qur'an kan ngadawkeun wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis silih wasiatan dina jalan kahadean jeung silih wasiatan dina jalan kasobaran di antara ngariung jeung jaman soleh. Lamun teh urang ngariung jeung jaman soleh keur boga masalah abdi teh boga hutang kan. Peureun pangnawurkeun teu minimal obrolan keun we sing sabar mudah-mudahan Allah masih jalan pikeun nafurna tenang teh. Tapi lamun ngariung teh jeung jaman soleh jeung dulur anu teh soleh abdi teh loba utang cek aing di baheula ge mun sok nganyuk wae tanger ka aing bebeja tenang moal mata ngariung jeung jaman soleh teh padina nganuturkeun kana kasolehanana eta kawajiban. Anu soleh rajin salat berjamaahna osok murutan tara. Anu soleh rajin karena ngaji aya aturan ngaji teh karena
Ini tuh karena disambel. Lumayan. Sugana robah dia. Iji tak orang kaya. Kedua bahwa qiraatul Quran fadilah. Maca Al-Quran teh fadilah nuntut nepi kana pangkat wajib. Ngan ngamalkeun eusina ka Al-Quran kawajiban. Macana fadilah bahkan salah saeueus anu bakal nyaangan di alam kubur teh di antara qiraatul Quran. Jamaah anu sering maca Al-Quran. Kaduana di alam kubur kan bakal ditaruh suama imam muka. Nasana imam anjeun. Ulah nyaritakeun imam masjid. Sawa anjeun kan antara berjamaahnya. Wah mah imam muka malaikat tapi antara berjamaah apal imam acan. Meureun teh jenjang malaikat. Wah mah imam muka naon imam anjeun petunjuk anjeun peta anjeun. Al-Qur'an imami Al-Qur'an adalah imam abdi. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dzalikal kitabu ari Alkitab ay Al-Qur'an la raiba fihi teu mang deui hudan lil muttaqin bakal jadi petunjuk pikeun zaman-zaman maka buat katakwaan sabab derajat pangkat anu paling tinggi di sisi Allah lain sarjana, lain S2, S3 profesor, tapi mutakin jalma anu takwa teu pernah kuliah, teu pernah mayar naon kuliah teh SKS, teu pernah nyieur sidang skripsi aya boga gelar, asa daek ngalaksanakeun parentahan Allah, ngajauhan larangan Allah. Rek pangkatna kiai, rek pangkatna masyarakat biasa, rek pangkatna pejabat lamun mampu gelarna di pandangan Allah bakal aya la'allakum tattaqun supaya bukti anjeun teh jadi jalma anu taat. Mudah-mudahan urang sakalabatkeun hamba-hamba Allah. Amin. Waktu di geroanku ada panggeulana sumping ka masjid sok. Waktu adzan subuh kumandang as-sholatu khairum minan naum. Salat teh leuwih alus tibatan sare cai urang saraya salat heula. Aya aturan rek berjamaah ge ngadaguan koma. Geus koma teh puyeuh keneh mah sagedeung deui nepi ka jam 7 teh udah. Sedangkan geus diseru geus digeroan as-sholatu khairum minan naum. Salat teh leuwih alus tibatan sare aya aturan dibalikeun ku iblis bari mamawa selimut disimutan zaman nu sarare teh sok annau khairum minas sholat. Sare teh leuwih alus tibatan salat lain kana udang wudu tapi kalah tibra sare deui ngorongkol. Ngorongkol berek ya. Kamu ngorongkol makan badak geurnya daun merek ya. Aya nuko, oh mah pasti badak. Lamun ku emang ngorongkol badak berarti jeung suku. Namun merek apa nangan lumpur. Mereka istri oke aya capo aya capek nih nya. Lamun ibu geus capo. Mau melongo jeung melek ini kan beda. Wa qiraatul Quran maca Al-Quran fadilah tapi ngamalkeun Al-Quran mangrupakeun kawajiban. 15 menit. Nu katilu tunggu ade tenang. Nu katilu wa ziyaratul kubur fadilah. Jarang kana kuburan nganterkeun kana kuburan teh kautamaan urang sok nguburkeun mayit sabab kasupkeun kana kabar duan pandu kipaya lain pandu aen lamun aya sakampung ayeuna aya saurang ngurus mayit maka kabehanana jumpar kawajibanana teu mentak jadi dosa tapi lamun kabehanana ngurus saurang-urang acan dosa sakampungna matak diurang petugas ngurus mayit teh bisi teu aya mah kudu aya sa RT hiji sa RW hiji mah ulah hiji atuh dua bisi keur halangan moh nya mayit digolerkeun teu aya di anuna geus tua poe dina goler keneh eta mayit
dosa kabehanana kasupkeun kana patuh dipaya cenah aya saurang eueun bantuan da lamun diisupkeun kana Covid mah wah bumi ka mangadadak maotna aya saurang nu ngurus cupar kabehanana eueun ngamandian panggul ku sorangan ka sumur teh kira-kira sabaasnya sokan kana pangagotongkeun alim abdi mah dipanggul ku sorangan ka sumur di mandian niat abdi ngarusan ieu mayit karena Allah taala nah cupar kewajiban cupar ku sorangan oge nah lamun teu aya deui ngan masyarakat teh mah nya ku sorangan mungkus mayit eueun daekeun bungkus ku sorangan kumaha mungkusna da teu bisa nu penting mah dibungkus we minimalna salapis oge dah jadi kan aya kasunatan nah 2 lapis 3 lapis boe make baju kurung make samping istri make tiung eta mah kasunatan nah cerita aya teuing salapis oge dah jadi kumaha mun teu aya boena nu bodas meunang nu hideung ini menang teu kenging lamun teu aya nu ngan sunatna anu bodas kamu kena oge nan ibu-ibu sunatna mah nu bodas kan ayeuna mah mungkin teh warna-warni aya nu koneng aya nu hejo aya nu boronto atuh Idul Fitri teh rame di bala mah bodas kabehanana ayeuna mah jadi warna-warni nu kena oge nan nah sah salatna sah ngan hanya kapan ilahna kasunatanna teu aya da sunatna mah make anu bodas malah mun taya lawon eta mayit kudu dikumahakeun dibungkus ku daun cau namunna lamun aya deui gambaran deun batur mah ayeuna kajupuji ku Allah aya banjir lawona boena teu aya kabehanana lawon nu sejen ogenan kacanak banjir sedeukeun mayit pabalatak dibungkus ku daun cau ngan beureum siga leupeut nah eta mah madarat ada darurat tutup di ulma darurat ai ka madaratan mah terjadi meunang lebetna teh kana madarat mode urang berobat ku perkara nu haram nah kenging lamun teu aya di obat nu halal iwati obat nu haram maka hukumna sanes halal tapi meunang model alarateul geus ku salep nanaon geus ku dokter kulit teh deukeun cageut cenah ku daging monyet aya daging monyet haram aku daging monyet teh geuleuy tuh teh di mana hasil penelitian teh mana monyet sok gagarong namunna meunang ku daging korai mulai dari wawas cenah dikemukeun ku ciki papatik subuh pun dari mundur wae boro-boro ditanean war teh kana panyiu kekemukeun asa geuleuh nya cenah geuleuh ku ciki sakit ada darurat itu bingung makhluk kurang sering ngumpulkeun tapi persiapan kurang bakal menghadapi karena alam samode gitu harta bakal ditinggalkeun jabatan bakal ditinggalkeun anak turunan oke dan bakal ditinggalkeun tatangga bakal ditinggalkeun kabehana bakal ninggalkeun cicing di alam kubur sorangan mantap di urang sok aya istilah talkin teh mah patahan kajama anu keur ngalayan kenuburkeun tapi jadi doa ogenan harapan jadi doa kami almarhum kan sok dibaca idza sa'alaka malaika muwakkal bika di mana-mana nanya ka anjeun malaikat dua fala yuzuka fala yuhibuka bainahum khalqun min khalqi la ta'ala ulah sieun ulah ringrang eta teh makhluk tina makhlukna Allah man rabbuka saha pangeran anjeun ditanya terus terang jawabanana apa gitu nggak bisa jadi tergantung amal urang oge dina waktu aya nu nanya di nu poek lain teu bisa ngajawab lamun teh amanah goreng kawani ngaleungit teu bisa ngajawab ibu-ibu pangaosan ngaliwat ka agang anu poek aya tatangga keur cicing bari ngagerem tuh ka mana teh kira-kira ngajawab moal numpak naon sababna reuwas sieun lain teu bisa ngajawab gambaran di alam barjah oge seperti itu jaba sorangan ningali di imah kan ukur careurik
saminggu geus saminggu kana itu mah ngarasa yang perebut warisan rame di bumi na aya nu ngaji Yasin jeung sabangsana ieu jarang kendong sorangan di alam barja boro-boro di alam barja di alam dunia unggul poe kurang geus. Coba bayangkan salah kita aya di bumi hiji pusare sorangan di baturan kucing tamasian kucing teh asup ka kamar bareng jeung kucing sare jaba hujan badak malam Jumaah anyar kene nu maot dordar kelap eta jam 12 penting parem deui listrik teh ibu ke kakaragereng terus karena parem listrik teh udang deui kucing reuas nabrakan anu kenang digantungkeun nepi ka rak-rak atuh susurungkuyan bodas cai kira-kira ieu bere kumaha ngagorowok geus daya nu ngupi da daya sasaha di luar hujan sakitu badakna banta dialungkeun guguling dialungkeun ningali nu susurungkuyan bodas teu ingeteun ya di jero kamar aya kucing sieun di alam barja oge dan gambaran isukan orang seperti kitu mudah-mudahan urang sing aya kawan nih sing mampu ngajawab pertanyaan teu aya di alam barja man rabbuka saha pangeran anjeun Allahu rabbi Allah pangeran abdi wa madinuka naon agama anjeun al-islam ini Islam agama abdi wa ma nabiyuka nabi anjeun Muhammad nabi wa ma imamuka naon imam anjeun Al-Qur'an imami Al-Qur'an imam abdi wa ma kiblatuka kamana kiblat anjeun Al-Ka'batu kiblati Ka'bah kiblat abdi wa man ikhwanuka sahadulur anjeun kade ulah nyaritakeun silsilah keturunan urang mau ditanyakeun dulur kan sok nyaritakeun silsilahnya ai akan teh saha abdi teh putra Mang Anu urang leuwih kidang gaduh lanceuk pada dia aya 3 dicaritakeun isukan mah moal nyaritakeun silsilah keturunan wa man ikhwanuka sadulur anjeun al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat muslimin muslimat mukminin jeung mukminat dulur abdi mata muslimin jeung muslimat mukminin jeung mukminat teh kudu pada alakur kabehanana sabab isukan dianggap dulur dina waktu di akhirat jalma anu hadir sehingga jadikeun saksi ku kahadeanana kapan kurang dina aya nyanterkeun mayit sok ditaros nu hadir sanes mayit ada mayit geus bisa ngajawab sameme diberangkatkeun teh nu mutawifna sok naros na ieu mayit teh sae naon sababna di luhur malaikat ngaminah ya Allah tatangana dulurna daratang kabehanana jadi saksi ku kahadeanana ieu mayit na ieu mayit teh ahli pangaosan urang ngajawab kumaha mutara ngaji tuh malaikat asatana kaciri ngaji si eta mah maka ku malaikat teh aminan ya Allah anu hirup unggul ngajadikeun saksi ku gorengna ieu mayit naon nu katingali naon nu karasa nu karapan di alam dunia bakal jadi saksi bumi urang bakal jadi saksi ieu masjid ogenan bakal jadi saksi di hadapan Gusti Allah pan aya hikayat anu sering dicarioskeun dina siratal mustaqim handapna neraka tungtungna surga rek asup ka surga teh menghadapi heula siratal mustaqim anu panjang ipisna hiji buk dibelah 7 seukeut alamatan pedang bisa jeung teu nganyukang siratal mustaqim tergantung amanah di alam dunia aya nu gaduh pahala naik haji anu mabrur cepet aya nu seperti naik kuda seperti zaman maut sahih aya deui zaman seperti manuk aya seperti angin aya mukmin keur caricing dina tungtungna siratal mustaqim bari careutik ditaros ku malaikat limada anta taqiya mukminin kunaon anjeun ceuring wahai mukmin sageta mukmin teh abdi teh boga pahala naik haji da abdi mah jami teu gaduh teu pernah abdi ngaluarkeun kurban da abdi ogenan jami teu gaduh komo abdi maot sahid da teu usum perangna oge tapi abdi hayang aya rebet kana surgana Allah mah jeung malaikatna anjeun osok berjamaah di masjid ari sakalian berjamaah mah abdi teh osok pangaosan abdi geus osok undang we masjid nu sok anjeun dipake salat berjamaah undang masjid nu sok anjeun dipake pengajian datang masjid kudu hulu ilajana lebet kana surga melalui numpak masjid mudah-mudahan we masjid teh jadi kendaraan sumarihan jadi saksi jeung masjid teh ya Allah sok calikna di tengah-tengah
ngan sok nurutan cuma sini jadi saksi. Ieu mah sok hadir kan sireung si bari peureun. Nepi ka ditanya, saha mau balikna teuing atuh mimiti nepi ka aing sholawatan we. Itu teu datang mau balikna oge ngajina oge na. Padahal mulai sholawatan pas ngaji sare aya udang-udang kaudangkeun kudu sholawatan deui terakhir. Tuh nya jenganana ngaji teh naon itu sholawatan ti awal nepi ka akhir. Padahal sare lumayan sare-sare daripada sari kurang nguburkeun nu maot tapi urang teu pernah persiapan. Jangan hikmahna urang sumping kana kuburan ningali beureumna kuburan teh gambaran urang teh bakal dikubur secara jasadiah lebet kana tanah secara ruhiyah kembali ka Gusti Allah melalui alam barzah. Geus maot papan direbut. Ayat tilu bakal ngarebut ka deui urang hiji bilatung bakal malaikat Jibril bakal ngarebut kana ruh urang. Urang kan terdiri dua unsur jasadiah unsur ruhaniyah. Mata disebut sakaratul maut ini sabab misahkeun dua unsur ruhaniyah unsur jasadiah. Boro-boro unsur ruhaniyah jeung jasadiah unsur jasadiah unggul lamun dipisahkeun tina komponen nyeri. Sering mah dicarioskeun ibu aya kulit aya daging. Eta kulit nyenglet saeutik dibenyeng cing kumaha rasana. Eta teh ngukur saeutik. Ruh jeung jasad teh mimiti umur 4 bulan dina kandungan, ngahiji jeung getih, ngahiji jeung tulang, ngahiji jeung saraf, ngahiji jeung darah dibenyeng ku malaikat. La ilaha illallah innalil mauti sakaratin. Daya di pangeran salian ti Allah sanyana sakaratil maut teh kacida nyerina direbut malaikat. Kaduana bakal direbut tina diri urang teh nyatana jasad di alam dunia jangkung badan tanagana keker da keur morak keneh maotna da geus kolot mah pasti kabeh gereng. Kumaha mah lumpat jag-jag main bapak-bapak kuat macul ogena nongeng isuk-isuk nepi ka asar ogena kuat. Nah ari geus kolot mah tuh jetrak-jetrek di sarata. Leumpang ogena jajaring jeung bahkan ditambahan ku itu kuaban nu ambil gununa ke subil kok geus aya teksna dina Al-Qur'an. Mautan keur morak keneh sakitu badagna kusa direbut jasad ku bilatung saminggu mulai putih dina padahalna tempat pokok. Terus kana ping-pingna terus kaluhur seep jasad dibanggakeun ibu-ibu dibanggakeun jasadna nulis geus ibu geus dawan we tuh lamun tabat teu kaok wajahna aya kokoloteun unsan melahan ka salon erep sababaraha ratus ribu melahan meuli pemutih aya ka ciri bodas wajahna ari kahandapna hideung atuh jadi belah hayang katingali tatkala asup kana kubur wayahna diciuman ku bilatung bibirna anu seksi burung di alam dunia wujudna siga timel emang utay ku bilatung bea kabehana direbut kabehana katilunan bakal ngarebut ka diri urang ternyata ahli waris bumi nu urang dibangun sawah nu jauh dideukeutkeun kebon dideukeutkeun tempat usaha direbutna ku ahli waris. Mudah-mudahan ahli waris masih kalebetkeun ahli waris musarol. Amin. Terakhir ngalomok jaminu teu damang teh padila ngan ngawasiatan jalan teu damang kawajiban. Jadi urang ngalomok teh padila nakan ageung ngalomok teu damang ngan ayeuna makan sulit ngalomok teh nya. Komon ke rumah sakit gitu kayak ini lomo jadi covid cari cing iwatingan rumah itu dan apa lu terdamang kurang suping terus berehat teh sok sanajan umpama geus teu aya harapan keur sing sabar sing tambah pujian ti Allah nu ngadamangkeun maiwati Allah sanes dokter sanes obat tenang hatena cobalah lu urang teu dibere wasiat teu naon panyawatna sesak nafas jantung loh tetangga aku gini
Lu gue minta salam langsung mau. Kira-kira ya semangat itu mau. Ayat 2 hiji ngawasiatan ka jaman teu damang ngaduakeun kaduana kumaha urang nyuwunkeun didoakeun ku teu damang sabab salah sahiji pintu ijabah Allah teh ngaduakeun doana jaman-jaman teu damang ku abdi urang teh mudah-mudahan sing sehat sing sabar sing tawakal abdi oge ngaduakeun tatkala keur diaminan ijabah Allah bakal datang geuning ku diwasiatan sabab ari teu damang teh kemangna maot mungkin hirup deui mungkin teu mungkin panjang umur mungkin teu da umur maka teu aya terang aya aturan nu teu damang geus parah nganu pangana maot nungguana dihanap sare nungguan teu damang ngurus nu di luhur nu teu damang cicing teu ngalem pena anjing na teh diudangkeun teh nu teu udang teh nungguana cek nu sombra teh cai ieu perlu deukeut deui panu keur geuring ku malaikat salah we nyambut lain salah da geus takdir malaikat salah malaikat ulah nepi ka wah sok salah deui malaikat kudu nama nyambut teh luhur nu teu damang ya kana nu nungguanana nu dicabut malaikat moal salah geus takdir gitu mata sekali deui urang ngawasiatan jaman teu damang teh panila ngalomok anu teu damang teh panila tapi ngawasiatan masihan motivasi kana teu damang mangrupakeun kewajiban panila. Hadirin para bapak para ibu ahli pangaosan sadaya bisa dihormat. Terakhir dina ieu pangaosan sakumaha biasa teu boleh urang muhasabah kana diri urang maca kana diri sabab urang lain jalan bersih urang lain jalan suci tapi urang mah jalan kotor bobolokot dosa ka Allah subhanahu wa ta'ala rek saha wae jalan panggoreng-goreng jalan lamun ngaku dina jalan suci jalan bersih panggoreng-goreng tapi urang aya rasa rumah saya diri lain jalan bersih lain jalan suci lain akibat bahkan dengan 24 jam kalau lalu pula kita sebagai medan dosa daripada amal hari sebagai maksiat daripada ibadah Allah Subhanahu wa taala sedekah pula terang istighfar tumpukan dosa kurang yang pidana maka bakal jadi benturan suka di akhirat sehingga gunung sampai tumbuh ada banding di dosa kurang yang pidana akan menjadi lautan sangat luas dibanding di dosa kurang yang pidana luas ke dosa pertarusan rekumaha ulang pertanggungjawab dosa dan Allah lamun di alam dunia pernah kurang dosa lamun di alam dunia pernah kurang istighfar kemarin saat itu kurang betul para itu kurang itu kurang mesti istighfar sesama mudah-mudahan melalui barokah istighfar hiji Allah berkati para bulan puasa saya melalui barokah istighfar kita bagi bulan mudah-mudahan Allah kita bisa tahu putra putri bangsa dan mudah-mudahan segala itu putra putri dan sore itu sore amin kurang orang seperti namanya itu aktifah sadari para suami kalau mampu biasa ayo berarti maju melalui barokah istighfar mudah-mudahan rajin ayat dalam kerajaan kita iman selalu amin dosa melalui barokah istighfar anak sulit itu sulit belajar rezeki ya Allah anak bagaimana amal anak bagaimana mudah-mudahan Allah masih ada orang sana bagaimana masalah yang dihasil mungkin melalui istighfar mungkin khusus lembaga pendidikan di bahasa mudah-mudahan
harapan yang jadi para ilmuwan supaya akhirat masa ini. Saat di bulan bulan para murid bulan bulan kurang mau istighfar sesaat konsentrasi pikiran hati dan bulan kurang fokus di belakang kurang fokus di belakang kurang fokus di urusan dunia kurang mencari Allah Subhanahu wa Ta'ala kurang mengenal dasar melupakan kewajiban Astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim Astaghfirullahaladzim
Waalaikumsalam.